Keresan paradang teh. Tah cenah parantos nyawer na panganten lagu naranjang panganten mungkin hayang disawer ni ku Businten eta pabageranna sore aya di usus tah yeuna lagu naranjang panganten dak duh ranjang panganten teh lain yeh entah resep ningali nu mawa motor nu mawa na leutik nu pakna gede asal nanjak turun kuring mah asal nyebrang turun tah panganten siapa para yun kaulah ya tah kitu ge guru hagelung teh apena